dari jalannya mah hari emulisan jantan sakit-sakit itu hari sehat mah senang-senang dia hura-hura barokah doa dulunya abdi sing sehat anu pertama urang dongkap ka ieu tempat teh niat nama ikhlas bade naon nyaeta bade ngadengikeun tentang Allah sareng dicontohan ku Rasul nu mana nyaeta wa tawassaudil haq wa tawassaudil ngadugikeun ya Bu di mana wae urang nuju kumaha wae dugikeun naon perintah Allah nu mana kasayan walaupun satu kata ya walaupun yang salukur sarucap walaupun urang yang salukur sareka ya dugikeun ka hati pade dilaksanakeun mangga teu dilaksanakeun urang tos ngadugikeun ibu urang cing seneng ngadugikeun kahadean ya nah makana patokanana Bu semakin urang ngucapkeun ayat Allah semakin hati urang sing reduh hatina teh sing luluh sing sadar jadi dua ayat Allah hantam dibacakeun hati urang wangkalan apa artinya itu seperti itu mengucapkan kalimat Allah dan hati kita tetap nolak dengan rahmat Allah. Nah jadi di mana orang semakin mengucapkan ayat Allah semakin reduh hati orang, semakin orang mengucapkan ayat Allah semakin orang leleh hati orang. Nah dimakan punya nawa kabungan urang teh. Jadi baca ayat suci Al-Qur'an teh kalau dikaji diuji kada diri urang. Ya Bu, antenan urang tos sarepu bade naon deui anu dilaksanakeun coba. Ya Bu, mikirkeun perkara hariannya komo pantar abdi mah tenaga tes kurang pikiran tes kalukur. Ya, kalimat mah ngabogaan ibadah. Saucap teu heula anak kanulian ieu ka anak ka incu. Terang jawabannya tuh atuh kaminan tuh sok ucapkeun kalimat-kalimat kana nanti ikhlas. Ya Bu. Lamun teh mah aya ngabualkeun ka urang tong aman ke urang mah tos dijamin ngadepikeun hiji kahadean insyaallah dijamin burukna tos jelas urang gaduh buruk. Lamun dilaksanakeun insyaallah 2 kali buruk. Hiji urang ngadepikeun kadua ngadepikeun teh geuning pigawe ku si ase urang bakal gaduh buruk anu dua mata cing sumana gitu. Nah makanya di dia urang hayu atuh urang tapakur diri ku ayat-ayat Allah ngadepikeun ayat-ayat Allah ngadepikeun beja ya Bu ngan adi narosku beja ti manusia jeung beja ti Allah jeung beja ti Rasul kuat mana? Kuat ti manusia. Kuat ti saha Bu? Manusia. Ah ternyata dalam ibu dede jeung ti ibu kuat di Allah, kuat di Rasul, kuat di manusia. Di manusia. Coba ibu, ibu kan. Enak kursi. Hah? Enak kursi. Kaki itu. Jadi secara logika mah kuat di manusia. Beja dari apa? Beja di Allah, sakabeh makhluk. Pada bentuk angin, pada bentuk cai, pada bentuk sunut, pada bentuk bumi, pada jin, pada setan, pada malaikat, pada manusia, pada tubuhan. Intan Bu, kira ada pada tubuhan. Tetap manehna nyanak tugas, nyanak catatan kadang-kadang. Tapi eta teh percayaan manusia. Tapi lamun aya kabar ti manusia, kumaha ngayakinana? Yakin nya deulikeun ka ADD, deulikeun ka stres. Nya contohna nya suruh bapak RT teh, ibu tong kalaluan engke nah, aya nu edan mah mawa bedog. Sieun teh Bu. Kunci anu tadina hiji ge bapana
tambahan siapa pulang teh. Nah aya naon gitu cek papa RT aya nu enak mama ngegau ditulakan ngadu caroge urang ge nambahan katulakan ya Bu yakin keimananana yakin percaya ya punten dina zaman kieu ya cek Allah tadi ge makhluk kami lahir ke alam dunia teh mawa naon mawa tugas jeung catatan aya we apa zaman ayeuna anu ya Bu hate ibu sawaktu ka tukang nu kapikirkeun lu penyakitnya Bu ingat aing mau keluar sieun kena corona rek ngarit ge sia Bu sedengkeun kudu kumaha mana aya rek ngarit adi gosres iku kumaha ya Bu tuh kumaha teh urang calongna ka mana tepikeun ieu kabar teh Allah wa tawassau bil haq wa tawassau bil cing sarapan cing yakin Allah nurunkeun segala hak oge segala hal oge kalawan catatan jeung tugasna eta corona makhluk Bu lahir ka alam dunia mawa catatan lamun teu mawa catatan mah urang sagala dinampil ya Bu mawa catatan tongkeun tawakal ka Allah subhanahu wa ta'ala tapi ayah dulu paling enak ya ayah hiji ini Bu nampi subhana eta cek si emak juragan iya teh bisa subhana teh cek si emak ayo cek eta petugas teh ya teh emak sumbangan corona alhamdulillah atuh simpan ngawur corona teh silakan corona teh sabab naon si emak narima sumbangan di corona sabab teu aya corona mah si emak teu nampi mata kadoa si emak si corona teh sing panjang umurna sirahna di alam dunyana geuning emak ieu nampi duit nampi sumbangan tuh nya emak kamari mendarampi sumbangan ti saha kusabab corona mata kadoa ka corona teh kade ulah dimusuhan geuningan corona mah teu narima duit mata kitu keueung Allah ngarungsulkeun hiji perkara kasusah jeung jawabanana kasusah eta jeung pertanyaanana jeung jawabanana kasusah jeung pangabutuhanana ditutup ya mah cing yakin matakeun umat Islam kudu boga kayakin yuk kabar ti Allah mutlak contoh Rasulullah mutlak kabar ti manusia kadang bohong nah sabab da kahalangan keneh ku rupa-rupa dosa anu dilaksanakeun ya mah so emak kamari menerima duit atau ibu-ibu menerima duit lain karena miskin saja karena mata si emak eta ngadoa kitu teh tepat ya tuh itu mata kurang saya yakin ieu majelis tempat rahmat masjid tempat rahmat entong jauh tina tempat rahmat lamun urang ngajengkeun tina tempat rahmat berarti urang ngadeukeutan kana lah manya aya tempat rahmat anu dilindungi ku Allah dilindungi ku Rasulullah dilindungi ku malaikat ku urang anu dijauhan nya nah di tempat-tempat anu sabia-bia anu jadi lanat kurang dicaketan kapan aman nah maka dia tepikeun watawasal bil haq watawasal bil sabr tepikeun di jalan kesabaran jalan kehadean jalan hak jalan kehalusan jeung kasabaran tepikeun urang ayu urang tawakal ka Allah subhanahu wa ta'ala cing yakin urang hirup di alam dunia aya nu ngatur nyaman kamari aya nu maot katabrak mah terus aya nu maot teu daman eta nu maot teh katabrak atawa teu daman mah sanes waktu loba nu katabrak teu maot loba nu teu daman oge teu maot nah angkat maot waktu lamun lain hak urang waktu urang saha anu bisa ngaroga halak urang nya mah waktu wal asli demi waktu
kade mata kurang kudu yakin kade abdi mah rek ancak ngaos teh juga muncul beas senar buka iung suwe ya cing yakin macan di Allah saha-saha nu ngamakmurkeun agama kami ke Allah insyaallah kami bakal ngamakmurkeun cing yakin ya entong keun lamun kurang erek ngamakmurkeun agama entong keun kurang lamun kurang erek ngamakmurkeun umat Allah baru ya Bu erek manusia eksa satuan dan tujuh kacung saja ya tapi keun beja di Allah tapi keun contoh di Rasul ya ayo kurang sesat tuh alhamdulillah Ustaz Basuki Hadina isi kekosongan mudah-mudahan walaupun satu kata hari haji anu nyangsang tina anu bisa dilaksanakan ke namanya dah sabab anu susah mama ya nu susah mah naon praktekkeun ya pertama urang neangan ilmu santos kurang angkat dan ilmu susah dan praktekkeun sekeun gogoda ya mudah-mudahan satu kata aya nyangsang tina hati urang praktekkeun ku jiwa raga hati jeung ujung urang sadaya masing-masing moga sakitu duka pihatur namanya mudah-mudahan baik insyaallah sesuatu buat ngobrol Wabillahi sakitu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ah ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani wa yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa ba'du, wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Al-ayat. Sadaqallahul azim. Wa sadaqallahu nabiyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin al-hadirat, para ibu sadayana sami-sami dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puja puji syukur urang sadayana urang sami-sami sanggakeun utami dina saat ieu urang sadayana tamadus binikmat kalayan izin Allah Subhanahu wa taala urang biasa pakumpul deui harieu mengulun muwajahan biasa silaturahmi
di neraka kalebatan salah sawiosna rutinitas urang sadayana di mana ibu sadaya tina tiap dinten Rebo ba'da zuhur biasa dianggokeun kanggo ta'lim. Begituna mudah-mudahan pernah urang sadayana dina ieu waktos senantiasa aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala, aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan singajanteun hiji di antara salah sawiosna cukang lantaran urang sadayana diangkat ku Allah Subhanahu wa taala golongkeun kalayan golongan jami-jami anu takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin sadayana kita silang sholawat salam mugia salamina sing dicurahkeun oge dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke para kula wargina sahabat tabi'in wa tabi'in sadayana dugi urang sadaya selaku umat mudah-mudahan urang sadayana sing kaangkeun oge sing kalebetkeun dina antawisna umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu bakal nginginkeun syafaat najaga di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para ibu sadayana nu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, daya ucapan lakum payus dipayunkeun dina ieu waktos angin tiga jadi minal aidin wal faizin kasadayana nya barusan pada kamar ibadah terbiasa kukulingan di dieu. Alhamdulillah ayeuna biasa mayun kasadayana layan teu ngalangkungan atanapi teu ngalepaskeun hormat maka sadayana dina saat ieu sok sanaos lebaran mah tos kalangkung tapi alhamdulillah masih kene bersawal jadi seungit nama masih kene aya kene gabungan ka harena ge jadi mudah-mudahan dah tingali dan sok raya rayana bisa diwadahanana ka kongguan jadi tara tingali lagi nah tingali nanti kongguan we tapi rumah nipu atau jenjang. Insyaallah kusadayana mudah-mudahan urang sa lebetna atanapi kusadikku di kaluargana. Dina sasi anu agung, sasi anu mulia, sasi Ramadan di mana urang sadayana dilebetkeun kana dinten Aid, urang senantiasa ngadoakeun Allah Subhanahu wa taala kalian pangucap sareng sasami minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan ibu sadayana urang sing kagolongkeun golonganana jami-jami minal aidin wal faizin. Naon hartosna tuh minal aidin wal faizin? Itu segala mas status taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum minal aidin wal faizin. Naon hartosna? Nirongwa gitu jadi tak apa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nampi kana saum urang sadayana. Mudah-mudahan urang sing kagolongkeun dina golongan jami minal aidin. Ari minal aidin teh sanes mohon maaf lahir dan batin. Hade teh bisa ditanya penonton naon hartosna minal aidin wal faizin teh. Mohon maaf lahir dan batin sanes eta mah tabihna jeuleuh. Hartosna urang ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang teh digolongkeun jami-jami minal aidin. Hartosna sing digolongkeun tina golongan jami-jami anu dikembalikeun di Allah Subhanahu wa taala. Nya aidin teh anu diuihkeun deui. Diuihkeun di ka mana ibu sadayana? Khulu mauludin yuladu alal fitrah. Urang sapat dilahirkeun dina pangguangan janten ibu urang sadayana, urang dikaluarkeun fitrah ibu. Hartosna fitrah teh urang suci. Dina mengalami tina kasucian eta, mun umur mangsa keur dina gumrag alam dunya tapi ke umur 15 tahun. Mangsa 15 tahun kadieu mah ibu sadayana urang teh banyak kemungkinan loba dosa. Nah ditutup ibu sadayana tina tiap tahun ku Aidil Fitri. Tiap Id selalu urang ngadua ka Gusti Allah Subhanahu wa taala minal aidin. Tiap tahun urang nyuhunkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala aya diuihkeun deui, hayang digolongkeun deui sareng golongan jami-jami anu
kembali di Gusti Allah Subhanahu wa taala hartos nama dikembalikan deui ku Allah. Naon nu dikembalikan ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana kasucian urang. Jadi dina pas Idul Fitri mah ibu sadayana ibu teh dikembalikan deui kana kasucianana ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi dina pas menang Idul Fitri eueuh mah orang deui teh walaupun jasana geus nini bu, tapi batin urang geus dibersihan ku Allah. Tapi lebetna jasa urang sadayana geus dibersihan ku Allah. Tapi ibu sadayana dalam-dalamna urang tina amal panamoan urang akhlak sarjana urang teh tos disucikeun ku Allah. Hartosna tos dibersihan ku Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dina ditenang Idul Fitri urang teh tos diidkeun ku Allah Subhanahu wa taala, dikembalikeun deui tina kasucianana munggu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di mana kala jami busadayana geus dikembalikeun kana kasucian, ciri di antara kasucian yang dikembalikeun ke Allah, maka jami pasti bakal ngaraksa bagja. Maka urang sok doa minal aidin wa faizin. Han faizin hartosna teh itu lebaran seberapa puluh tahun. Abdi ge ulah kana lebaran. Pak izin teh artina bisa daya sanes kang idurang ulah. Pak izin teh hartosna golongan jami anu kenging kabajaan. Ta urang ngadoa ka Gusti Allah dina pas geus tenang Idul Fitri teh supaya urang dikembalikeun deui kana kasucian urang oge sing digolongkeun jami anu kenging kabajaan. Bingah teh dina tenang lebaran teh. Bingah. Betul bingah kumaha geus sadayana puasa kana baju anyar, mukena anyar, tuangan seueur, budak sarehat, duit loba, loba mah, banyak awal, komo musim ayeuna mah di sadayana baju alus dipake ka mamana, ngaringkung deui da ulah ka mamana. Sadayana mah coba ya, penting mah gagadungan mana bunga ibu sadayana. Dan urang selalu ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan urang sing dikaluarkeunana, urang sing dijieulkeunana tina sasua anu agung, ibu sadayana sasua Ramadan anu mulia, urang sing dijantenkeun golonganna jami-jami anu aidin wa faizin. Mudah-mudahan urang sing salamina digolongkeun jami-jami anu suci ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang sing digolongkeun jami-jami anu bakal ngingkeun kabagja Muga Allah Subhanahu wa taala dunia senaran akhirat muga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para ibu sadayana sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ari tinggal kana kasucian, ari tinggal kana kabagjaan bisa ditinggal urang sadayana tina pola jeung tingkah atana perilaku urang dina salahnya Ramadan. Goyong teh terjami anu bahagia salamina. Goyong teh terjami anu di salamina ya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Goyong dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Gampang hiji jadikeun bulan-bulan selain Ramadan seperti bulan Ramadan. Begitu. Karena ibu sadayana sami dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Upami urang mafakur ibu, upami urang itu sadayana sejak nyarana yatihan nyanak pituturan kadang setiap jami terus hoyong eta. Tapi kadang itu sadayana urang teh mun ngalakukeunana padahal upami urang sadayana digunakeun ibu setiap bulan digunakeun urang sadayana siga bulan Ramadan, maka insyaallah eta jami prastalamina eta kabenaran. Namanya kudu puasa we terus kembali puasa nama teu wajib. Naonna atuh sadayana prak-prakanana amal-amalanana we heula. Ece punten. Pernah teu sadayana dina bulan biasa kuping adan seperti bulan Ramadan.
bulan Ramadan kuping ada pohon bunga saja. Ciri bunga dina bulan Ramadan kumaha? Alhamdulillah, astagfirullah. Sadayana gula gilu awak oke yang sholat kohor teh. Gula gilu ibu sadayana geus tepan nohor teh yang namahan jeung Al-Qur'an. Gula gilu ibu sadayana tos tepan nohor tos geus Al-Qur'an teh hoream muka-mukana keula ada kuat sakedeung sudah we ketika asar gitu saudara. Lamun ibu sadayana digunakeun dina bulan biasa, cing bulan biasa kuping ada nohor geunah teu. Bunga teu. Bunga kumaha? Nyampe Abi ieu mah nya. Moal nyaroskeun teh. Abi. Lamun dina bulan biasa kadang salat salat alhamdulillah hate teh. Anjeun lugahna geus lapar deui. Arek gege. Cacing kene. Sadayana di arti teh sadayana teu aya padahal sami-sami keneh lohor dina Ramadan eta sadayana lohor dina bulan biasa eta tapi kenapa berbeda ibu sadayana kabunganna padahal nu ada eta keneh ibu sadayana deuk ngeunangeun deuk ngeunangeun ibu sadayana dina Ramadan kabungan sok aja dan panggil ke balelo awadana da geunang alhamdulillah lagi kabeh alhamdulillah ningali ngeunangeun tapi lamun ibu sadayana pas dibere adan nu ngeunaheun lampu napara ngeunaheun teu amak-amakan yang anu adan dan dia bapak itu bisa adan wae ini pasti teh umat bisa bae zaman nu adan yang anu adan eta maghrib teh adan hebat terus adan seperti sorangan can adan ibu sadayana protes teh betul geus adan di can adan bingang ibu sadayana tah kabingah eta ibu sadayana kadang-kadang teu mangihan kadang-kadang kemenakan dina bulan biasa mah bu eta teh karek kuping ada ngukur sadayana. Kenapa ibu sadayana? Karena cakepna urang sadaya dina bulan Ramadan jeung cakepna dina bulan biasa teh tentu. Dina bulan biasa ibu sadayana ora hayang hidang jam 1 jam 2 tapi dina bulan Ramadan mau ngapoe itu dibuka jam 1 jam 2. Padahal eta geus masa kumpul teh. Terus dina bulan biasa tuh bosok saya pun juga dan saya itu kedekatan ke dapur masak teh beda bunga jam 3 ibu sadayana jam 3 dina Ramadan dina bulan biasa bunga kene bulan Ramadan bisa nanaon dina bulan biasa mah ibu sadayana yang jam 3 sibuk alasan naon teh nararumpul kebehanana jeung tubuh kene moal jeung naon mah kita lagi pemajikan kadang-kadang abi amak-amakan cing akan subuh tapi di bulan Ramadan berarti dihudangkeun yang ada begitu dihudangkeun urang teh yang dibutuh urang deuk tahajud geus teh ieu mending gaya teh masyaallah tapi ngana urang ibu sadayana dina bulan Ramadan sareng dina bulan biasa jauh berbeda. Kenapa? Karena kacakapan urang sadayana dina bulan Ramadan jeung bulan biasa beda. Kenapa? Sahan ngabedakeun da Allah teh ngabedakeun satu ngabedakeunana urang hadirin sadayana anu sami dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Mata Allah Subhanahu wa taala ibu sadayana geuskeun dina Al-Qur'an anu tos masyhur ayatna kenapa Allah Subhanahu wa taala miwarakeun saum dina bulan Ramadan. Bukan hanya saum padahal ibu sadayana tapi hanya Allah Subhanahu wa taala supaya menunjukkan keagungan Allah, supaya bisa menunjukkan Allah Subhanahu wa taala karena jalan-jalan hidayah Allah, supaya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan ke jami-jami kumaha carana hayang deket ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala dicontohan sadayana, dididik urang sadayana salami sasasi, disiplina urang sadayana salami sasasi sehingga di mana kada sebagian jami ibu sadaya berhasil dina bulan Ramadan Allah ngajadikeun la'allakum tattaqun jeung Allah ngajadikeun eta jami bakal jadi jami anu takwa. Saksana dina ayat Allah ieu sadayana susuganan tapi susuganan jeung urang susuganan jeung Allah jauh berbeda. Susuganan jeung Allah mah hukumna pasti sadayana tapi lamun susuganan jeung urang mah saperangaman.
Cari karena bakda sudah ini nya insyaallah eta oge eta teh belum pasti ku sadayana. Eta teh dinu sehat ge aya waktu na ge kadang-kadang sudah ku hoream disugeun eta kan sok kitu urang mah. Tapi Allah itu sadayana. Upami nunjukkeun geus susugana eta kapastian Allah Subhanahu wa taala. Supaya janten naon jami itu sadayana supados janten jami anu takwa kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka dididik dina bulan Ramadan tuh. Naon didikanana dina bulan Ramadan? Ibu sadayana urang diajar disiplin waktu. Leres teh. Urang diajar sobat ngalaksanakeun ibadah. Urang diajar Allah Subhanahu wa taala tanggung jawab dina ibadah. Urang diajar dina Ramadan kana namina teh ngajaga ngalaksana kana ngajalankeun ibadah. Dengan sabar ibu sadayana urang dididik ku Allah Subhanahu wa taala kanggo gaweung. Kanggo gaweung ke ibu-ibu mah karaos pisan da. Padahal eta teh hukumna sunat tuh. Hukum sahur teh hukumna sunat. Tapi urang eta ngajaga pasunatan ibu sadayana sok ibu sadayana. Kamu mimiti mah jam 1 geus buka. Jam 1 geus buka da sieun kabirangan. Jam 1 tuh urang geus gintingan jangan jam sebarang ieu ada di jam 1 handeup kedua nya ngobrol mimiti ka jam 1 geus sadayana di jam 4 teh bobo-bobo teh duga subuh bahkan teh bobo ngajaga naon eta ngajaga pasunatan naon sunat ka didinya barang tuan supaya urang bisa makan sahur didinya padahal ngajaga sunat ibu sadayana. Nah arina bulan biasa itu sadayana ningali waktu itu sadayana ieu momohan ngajaga sunat teh dah hese. Teu orang yang sunat-sunat anu sapertos kitu ibu sadayana sunat-sunat rawatib yang sunat-sunat 2 rakaat qobla jeung ba'da dan sareang mah sadayana aya abel eueuh kadana ge. Hayang qobla teh sadayana hese. Hayang ba'da teh sadayana hese. Dina Ramadan mah wah getol dah jeung sadayana 2 rakaat dibere 4 lapisan kita. Kada gawe di kaiman dengan rokok datang rokok, ada kopi datang kopi, dengan sholat dewe ada juga, matilah nantinya. Saya bisa daya nggak orang Ramadan mah, orang dijaga Allah Subhanahu wa taala ngajaga sunat tapi jam 1 orang kesuga. Ya selagi pada bulan kan ngajak ini, itu bukulingan di dapur mah. Gusnya ada sudah sanguna, gus nyangu ngaragoan sangu. Asa kan cuma bari tahajud, tahajud wiridan, surat Al-Qur'an mah kan eta lumayan. Jadi kumpulkeun sabulan mah haja-haja yang ngaji Al-Qur'an jam 2 teh geus. Mata kalau Subhanahu wa taala dididik ibu sadayana dina sasuh Ramadan, ibu sadayana dijantankeun jalmi anu sabar keur melaan kana ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. 2 dididik ku Allah pikeun tanggung jawab dina ibadah. Ngajaga ngaraksa dina ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon contohna ibu sadayana urang dididik pikeun tanggung jawab dina ibadah ibu sadayana dina saum punten. Ibu sadayana dina saum padahal tuangun ibu sadayana kadang anu sarae tapi dina waktu siang-siang ibu jadi asaan teu naon diantok geuning cuekeun. Asa kata bisa beukeun mun di kolom rispas. Ditebihan urang teh. Tuangan kadina halal itu sadayana kadina Ramadan siang teh kenging haram hukumna ku urang ditinggalkeun. Gusti sadayana teu aya tuangan katoel urang sama sakali Gusti sadayana. Nu mata kabatalkeun kepada nu mata kabatalkeun nu mata kamakruhkeun di urang dijauhan dina Ramadan mah Gusti sadayana tuangan anu sakieu mata kajanten keun rupa-rupa anu teu jami jeung nu pihatuan anu mata kajanten gagal kana pahala Ramadan urang ditinggalkeun sadayana sok dina bulan biasa Gusti sadayana urang moal bisa. Walaupun maghrib urang dikumpulkeun di jam 7 dikumpulkeun tuangeun we dendam-dendamkeun sia-sia. Datang tukang cenol meuli cenol. Datang tukang kolak meuli kolak padahal saing unggul teh. Dan siro meuli siro. Dan meuli pokes guna PHP. Cai unggul. Ya kalau pemuda nyanyi saya kalau pemuda
ayo beli kumpul dan cai pun para gelas pan cai ku sadayana nu kata wakrama anggar we yang segelas teh heran geus teh heran telep barang teh heran oge ngan ditamahan itu mah da satamahan wae nu lobana mah tamahna teh korma we tilu cek sunah rasul urang batara korma kanjaran ku sadayana juga ibu mah mantara paling kepala balang karena seueur ku bala-bala oge kada pasak-warat paling oge saya 5 kilo jeung gehu 2 dan sana naon eta eta mingna urang da seueur wae palingan sakitu teh sadayana dijadikeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun rangwal urang nyanyaikeun dina ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala eta kana pribadi kumaha pamisipatna kana umumna ku sadayana naon dipasikeun didikan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun janten jalmi anu takwa teh seueur itu sadayana sehingga Allah Subhanahu wa taala ngajaminkeun di mana kala jalmi berhasil maka eta jalmi janten jalmi anu takwa kehadiran Allah Subhanahu wa taala tinggal kumaha ku sadayana tinggal urang ngabiasakeun amalan Ramadan dialihkeun kana amalan bulan-bulan biasa. Contoh alif lah. Ibu ngaos Al-Qur'an dina Ramadan khatam teh. Khatam teh. Aya nu 2 juz dina teh aya nu 3 juz anu khatam Al-Qur'an. Kadang awal keneh 10 poe geus sabaraha juz kitu nya. Cing ayeuna bulan Sawal geus bulan tanggal sabaraha geus bulan sabaraha juz teh. Ayah sebenarnya setengahnya kena Al-Quran sarua ya dia bedakan dengan ibu sadayana orang manusia untuk berani menggunakan Al-Quran salat subuh oke pas lebaran kita berangkat kalau pentingnya takdiran alasan berarti ibu sadayana sami-sami kemudian kepada Allah Subhanahu wa taala kumaha carana itu ngajaga ngaraksana urang sadayana supaya urang kaangkat teras-terasan ku Allah Subhanahu wa taala dan jalma anu takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala amalkeun bulan Ramadan minimal urang sana ka Gusti sadayana sama pembahasan sapados enggal opat pembelajaran Ramadan nu kedah kacana urang kana bulan-bulan biasa. Oke, ieu opat pelajaran teh sapari para alim ulama dijadikeun janten ciri di antara cirina jami-jami anu takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon ibu sadayana mana nu opat perkara teh kudu kedah dijaga ku urang teh hiji ku sadayana anu kedah dijaga diraksa ku urang sadayana pada bulan urang dina bulan Ramadan sehingga ku urang kedah biasa ngajalankeun kana bulan-bulan seperti biasa teh nyaeta hiji urang dipasihan kata Nabi ngabiasakeun saling ngahampura urang membiasakan saling memaafkan. Lain itu diunggul. Abi yakin ibu sadayana setiap tos tarawehan, setiap nanaon ge ibu sadayana selalu urang ngagaduhan mana atau nabi selalu ibu sadayana urang ngagaduhan perawasan hayang. Karena anak kadulur, karena anak kasasama, karena anak tatangga, estuning dina Ramadan Allah bicarikeun aya ka amak oge ka batu urang teu dikaluarkeun dina Ramadan aya ka kesal oge teu dikaluarkeun hasil tina naon eta hasil tina kanya urang saengna timbul pemaaf dina diri urang sadayana anu janten sadayana anu janten tatangga anu janten sadayana anu sadayana eta hese kudu teh hayang ngahampura batu nu boga salah ka urang tapi di Ramadan orang selalu memaafkan ditutup ku Idul Fitri Masya Allah ibu sadayana biasa orang tinggal warga cai soncan di Ramadan pas Idul Fitri orang bisa ceri ibu sadayana di bulan biasa mah dia istighfar sabaraha kali kesugan turun ceri hese istighfar menang gugurulukan oke amal we gelas hate teh yang bikin nangis teh yang bikin keluar cai soncan seueutik sakit selak heula usna gulingan kecuali bakal bawang yang kata curi bawang gesengkeun bahan yang curi kata curi tapi dina Ramadan ieu sadayana karasa pun dina ngadoana urang dina seuling ngadoakeun anak urang sadayana
ka Gusti Allah Subhanahu wa taala saking punyaan akan menjadi dulur-dulur urang bahkan ka kaum muslimin sadayana urang selalu mengharapkan karidhoan Gusti Allah Subhanahu wa taala ku ngaluangkeun atanapi ngalegakeun hate urang sadaya dulur-dulur urang selalu ka sadayana biasakan orang ulah ngagaduhan sifat dendam dina mana seperti orang ngagaduhan sifat penyayangna dina kala urang sadayana keur aya dina sasi Ramadan. Kadua ibu sadayana anu kedah urang sadaya dijaga diraksa teh nyaeta kadermawanan urang, kalomanan urang, kabageran urang, infak urang. Ibu sadayana dina bulan Ramadan ibu sadayana kadang mana urang kagugah hayang barang bere kabatur teh teboleh sifatkeun nabi kewajiban ku pasunahan biasa ge urang sok aya gugahan karunya komo anu geus sadayana nya geus puasa jauh-jauh leuleung pangan magrib aya keneh tuh karunya si akang eta gagal jauh-jauh cacat-canakan cara urang sok hayang rei dina mana teh yang mere cair rei hayang masihan itu yang masihan ieu eta geus sadayana anu mahal perasaan teh anu pang mahal-mahalna perasaan anu ditapolkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh nyaeta sifat kabagiran urang kadermawanan urang kabagiran urang barang bere kami sanes mahal eta teh perasaan kitu teh geus sadayana kecuali jami-jami anu sieun ku Allah Subhanahu wa taala ibu sadayana anu bisa istiqomah teunana kecuali jami-jami anu laras-laras ibu sadayana sieun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala anu biasa ngabukaskeun kanyaan manahna kan janten sasamina guna ngabukaskeun ka cintana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala bageul ka sasama dina Ramadan mah teh leuleus urang mah eta nu kudu dibiasakeun diantawiskeun teh katiluna ibu sadayana kabiasaan naon di atuh geunang urang sadayana dijaminkeun teh ibu sadayana nahan hawa nafsu anu kedah kurang dibiasakeun teh ibu sadayana nahan hawa nafsuna sakumaha urang kuningan dina bab saum ibu sadayana dina bab saum lepan aya di saum teh al imsyak ibu sadayana ari imsyak teh nahan dina sangarupi anu mata kabatalkeun kana puasa di antawis dina mata kabatalkeun teh ibu sadayana barang luarna aya anu mata kabatalkeun kana naonna kana pahalana oge dina ditahan sadayana nya di antara ibu sadayana anu mata kabatalkeun kana pahala puasa teh di mana kala urang sok ngagugu kana amarah urang di mana urang sana sok ngagugu kana beuneuh urang sok amek-amekan wae kabatur sadayana hawa nafsu urang teu kontrol tah jadi hadirin sadayana anu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala di antara kebiasaan urang radieun teh selalu ngajaga hawa sareng nafsu jalmi anu takwa mah usahana selalu meredam ataupun selalu biasa ngontrol hawa sareng nafsu nah itu disebut kumaha urang dina bulan Ramadan jadi tekaop usadayana numpami biasana urang ngalugu hawa nafsu tekaop ningali mun teh amak wae tekaop ningali nu baeud urang sok amak wae padahal belum tentu ngamak ka urang nu baeud urang teh selalu aya goreng sangkana aya selalu itu jeung dieuna tah dina bulan Ramadan mah kadang pergi eta teh hawa urang jeung nafsu urang tatahan untuk Allah Subhanahu wa taala kalayan kabar tahanana dina antawis urang sadayana melaksanakeun ibadah saum. Dan terakhir ibu sadayana saobatna anu kedah urang sadayana dimudawamah teh nyaeta bentuk naon bentuk kasabaranana dina ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sakumaha urang sabarna dina nampi pembelajaranana ti Allah Subhanahu wa taala dina ngalaksanakeun ibadah saum tah sabar eta kudu dina ngalaksanakeunana nah kitu sesah sabar dina ngalaksanakeun ibadah ibu sadayana sesah cing abdi mah seperti kumaha ibu sadayana seperti ngabiasakeunana urang sadayana ngawaktu sahiji waktu urang ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala lamun teu dibarengan ku sabar urang sok hese punten ibu sadayana ibu netepan awal waktu dina samingon sami teh sajam sakitu sudah begitu tos adzan Allahu Akbar jam 12 kurang 10 menit jam 12 kurang 10 menit kejamban jam 12 tepat nomorna aya geus samingon urang jam 12 terus rakabah
Eta teh maksud sabar teh kesena urang teh ngabiasakeun teh eta azan asar jam 3 bisa kana bisa langsung 10 menit bahwa Allahu Akbar sampai ke 4 we bisa dayana aya geus sampai ke 4 menang sami terus we salat asar teh 4 terus itu jam sabaraha wae eta kana sadayana sesahna urang ngalaksanakeun ibadah intinya itu sadayana urang ngajaga ngalaksa waktu teh leres ibu sadayana ada waktu salat panjang mung ibu sadayana anu disesakeun teh ngajaga dina sawaktu urang eta paling hese teh di beda sareng saum ibu sadayana itu pernah dengan niatan saum jam 8 niat saum Ramadan jam 8 isuk-isuk pantas teh jam sabaraha nganiatan itu kan wengi terus karawehan terus niatan teh bu aya nu lobi tidinya salah bisa sasi aya nah salat zuhur bisa robah-robahnya teh nah salat asar bisa robah-robahnya eta sesana urang teh sadayana puasa mah urang dijaga leres-leres di sadayana can-caning waktuna urang video kewajiban saum urang geus heuk ku sadayana datang sering ke ditu imsak urang teh geus pahipun cenah dijauhkeun sadayana padahal waktu imsak teh busana masih kena aya waktu barang puasa tapi urang geus dijauh dijauhkeun saking naonna Bu saking usieuna urang sadayana teu nepati dina waktu pas wajibna ibadah Ramadan ya pas imsak urang geus dijauhkeun budak karek waktu karek beutah beus ya geus imsak sadayana budak kalau kene mah karek deuk kahua imsak sia teh itu Bu dicarekan budak padahal waktu imsak teh bisa acan doka kewajiban da wajibna pas begitu kletek bisa dayana sa subuh ada subuh bisa dayana bade bejaan ayeuna mah da geus kaluar na sauna ge mun kamari mah hariwang abdi ngebejaan mah tak di bejaan cenah berarti sugan jam 2 niatna puasa di jam 2 kembali sae we bisa dayana waktu imsak teh aya kene waktu teh kanggo barang tuang teh kan itu rusuh kena maka diheupkeun heula 10 menit yang laku itu sana kana waktu wajib 10 menitan aya waktu keur ngarokok jeung ngopi abdi oge teh cobaan abi mah si ngarokok jeung ieu aya 10 menit teh teh ngan ngarokokna sih keur rapi ternyata diraoskeun maka si imsak di dinya heup di dinya tos aman we barang tuang naon tos dikapikeun tos naon tos jadi urang pas begitu ngantosan subuh teh geus aya dina bersih sadayana saking urang nepatan dina imsak ibu sadayana saking usieuna urang lebat kana Ramadan urang teu kacanang saum Ramadan tapi kadang ibu sadayana ningali batur kana salat fardu meneh hese ngajagana ka jam 3 cenah kumaha gara lain jam 3:30 dalalang jam 3 kurang 4 eta longkor jam 3 kurang 10 menit kira-kira mah kumaha cenah ieu mah tapi teh betot-betot kira ieu mah takbirna aya 2 teh ada gerak takbiratul ihram salat zuhur jeung takbiratul adzan asar jadi paheula-heula padahal waktu di dinya teh sadayana masyaallah hariwang walaupun sah itu sadayana ketika urang takbiratul ihram itu ternyata kana takbiratul ihram ibu teh takbiratul ihram Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira Allahu akbar bisakeun kumaha salat teh eta sah teu sah salat zuhur ngan nempatan waktu anu haram salatna kumaha teu dosanya dosa teh teu kedah dikodoan teu kedah geus sah salatna mah neme lebat takbiratul ihram ge sah mung waktuna waktu anu haram urang sieun kana naon ibu sadayana fawailul lil musallin alladziina hum an salatihim sahun sieun urang kagolong teh jami-jami anu wailun anu ngalalawarakeun kana waktu salat ibu sadayana mata cek abdi hese yang ngabiasakeun sawaktu ibu cenah salat fardu puasa mah da urang geus yakin jaragoan cenah ngajaga saum mah cek abdi oge saking kusieun-sieunna sateu acan imsak oge urang geus diberesan sadayana padahal ngan jam 8 sabeutana urang dek saudara jam 7 teu bisa
hitungan niatan jam salapan salam-salam biasa lain Ramadan atau eta mah anu namanya Ramadan mah begitu urang niatan mau ukuran mah Syafi'iyah umi niatan mereka ieu biasa usadayana tapi nyanak Imam Maliki sabulaneun jebret niatan yang abdi ibadah saum Ramadan sabulaneun lillahi ta'ala bisa usadayana ngan sakalieu eta mah geus urang poho jadi panamal dan saya nama tiap pokoknya terus yang niatan sampai datang ngaluarkeun biaya niatan nawe itu semua gomin tiap dinten saya itu sadaya bisa muliakeun ku Allah tapi dina sabar nalika urang sadaya ngalaksanakeun ibadah fardhu musamis kadang urang sok kawalahan tah didinya ibu sadaya bisa dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala buat sama para alim ulama biasakeun urang kanggo sabar dina ngalaksanakeun ibadah kan sabar teh tilu sadayana sabar teh hiji sabar napi musibah dua sabar dina ngajauhan larangan Allah katilu sabar dina ngajalankeun perintah Gusti Allah kadang urang napi musibah mah sabar kuat teh sabar teu boga duit kadang urang kuat jeung amak-amakan we itu sabar ngajauhan larangan Allah urang suat itu sadayana tapi sabar dengan melaksanakan ibadah eta anu dan repot sok salat pada sabar eta ge rantos sadayana mun repot teh sok nyabarkeun dina waktu-waktu anu dimadilahkeun ku Allah Subhanahu wa taala tentuna itu sadayana urang mah sok kadang abdi urang sanes urang abdi mah kadang salat oge penting amak-amakan jauh diterima na cek pasang-pasang ya jurus pasakeun teh salat apa di rumah kunyangan salat ku sadayana munjur bari budak oge salat heula ing mun teu wajib ki pas salat da ini teh tambahan berjaga kulo sulit kesal ku sadayana nampi salat asar keunang-unang keraos-raos ibu istirahat siang-siang di jam 2 teh salat zuhur teh kadang hayang sare di rumah carekan wae amana netepan mahor ka masjid mega ya baraha bade cari urang teh geus salat geus naon reuh ku sadayana datang teh asar keur tiba-tiba ada kulutus asa tikana geus asar deui nya kan kitu cenah kadang-kadang sesana urang nampi kana ibadah ka Gusti Allah tetep ibu sadayana bisa dimuliakeun ku Allah pancen mah urang kedah gaduh kasabaran tetep dididik ku Allah Subhanahu wa taala ibu sadayana dina sasi Ramadan urang geus teruji ku Allah Subhanahu wa taala kasabaran urang sadayana dina ngalaksanakeun ibadah biasa lama teu hayang salat tos isya yang 20 rakaat teh di Ramadan mah poro-poro tarawih teh loba ibu sadayana hayang salat 20 rakaat ditambah hiji dikapin 10 mah eta heureun gitu begitu mah bukan begini alhamdulillah alhamdulillah ya segitu kan bae lah ka masjid macam-macam terus sadayana kamu kerma ya larangan teh kenging tarawih yang tahun-tahun sasi kamari mah tama-tama loba utara itu kesempatan ke tarawih itu kenging protokol kesehatan jangan unduh gaya aya ka masjid ku sadayana di cakraan dia jaga jarakmu jaga cabutan itu sadayana karungna juga tobat ke salat nah sia tadi salat atuh dek tobat teu kenging protokol tapi berbeda banget nah emang terus itu dia jaga-jaga urang tenang urang tenang teh ulah terus ada kenanya jaga-jaga tetep tapi ada urang gaduh keyakinan urang-urang urang mah teh ka mana teh ka Arab teh ka Jepang teh ka Cina raya di Karbon teh boga penyakit mati kebon atuh ceuk mantap alhamdulillah salam Sadayana sampai dimuliakan Allah Subhanahu wa taala itu sadayana merupakan didikan Allah Subhanahu wa taala. Hiji jadilah seorang pemaaf, kedua jadilah seorang anu biasa nahan hawa salat nafsuna, katiluna ngabiasakeun urang hidup dermawan, kaopatna jantenkeun kasabaran, lantas saat urang sadayana pikeun ningkatkeun amal jeung ibadah ka Gusti Allah. Mudah-mudahan Syawal ieu sinjatan Syawal mubarakah kana urang sadayana, mudah-mudahan saur urang sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ibadah kesana saja sehingga panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Itulah sadayana mengandungi dina waktos ieu eta silaturahmi jeung ibadah. Mudah-mudahan daya di masyarakat keberkahanana bagi mudah-mudahan sejahtera faidah khususna kanggo ibadah sumangga kanggo sadayana aya ulah kanggo ngalakukeun diri pikeun ningkatkeun amal ibadah sareng katakwaan urang sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sami golongkeun sareng jami-jami anu bakal ningkeun kabagjaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakitu kapihatur haturkeun dosa ageus-ageusna tina saged pikan pilapanana kalapanana walakum minkum wabillahi taufiq wal hidayah wa ridwal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wa asli hayati Qur'an. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Rahman, Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Lillah, lillah, ya fa'amal lillah, wa lihifzi kitabillah, min awwali bismillah, lil khatmi wa lirridwan. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Ya Nur, ya Nur, ya Muhkamu ya Tanzil, li Muhammadi Jibril, min Rabbil Arshi dalil, lil alami wal insan. Takbir, takbir, lil hafidhi wa huwa saghir, wadda'ul aini karir, yamilu fajran liyunir, bi tilawatihil akwan. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Allah, Allah, Allahumma jama'na bi kitabika wanfa'na, waj'alhu lana hisna wa hudan abadan wa man. Rahman, Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Rahman ya Rahman, Rahman